bakal ngagolontorkeun barokah kahirupan kita kurang sadayana naon dongkak hiji sholatul jamaah. Seueur tukang kobel ngembalan Kang ngahajar wae mau poek asa bobogohan gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-islam aqidah wa ja'ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah uswatun hasanah وجعل بلاد الأندلس من سابang إلى المراكي بلدة طيبة ومباركة وبالبنجسيلة أساسا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. وقال تعالى بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. أما بعد Jami'il masyayikhina wa murabbirahina, para alimul ulama al-izza, para kiai, para ajengan, wabil khusus pimpinan pondok pesantren Fauzan 7 Fauzan Pusat sadaya keluarga besar, guru-guru orang sadayana nu hadir di ieu tempat, nu linggih di ieu tempat. Urang doakeun para alim, para ulama, para kiai, para ajengan sadayana sing panjang yuswa barokah, amin. Sehat sirang lahir batina, dijembarkeun milik rezekina, dijantankeun ilmuna langkung manfaat maslahat kangge urang sadayana fiddin wa dunya wal akhirah, amin ya Allah ya Rabbal alimil ulama sadayana nu hadir, para pimpinan pondok pesantren, wabil khusus jajaran pengurus NU Kabupaten Garut, pengurus cabang, pengurus majelis wakil cabang sampai ranting, dikawit jajaran mustasyar, jajaran suriyah, jajaran tanfidiyah, akwan, bahkan sadaya banom, wabil khusus sahabat ansor banser musigap hadir dina acara wengi ieu, mudah-mudahan sadayana sing diangken salaku muridna Hadratus Syekh Kiai Haji Hashim Asy'ari, amin. Sadayana sasarengan sareng mantena insyaallah sebagai orang-orang ahlus sunnah wal jamaah ala nahdlatul ulama aswaja'an nahdiyah, jaga dicatat ku Allah sebagai umat baginda Nabi au king syafaat di mantena, bahkan jantan ahli surga sareng mantena, amin ya Allah ya Rabbal amin. Tokoh masyarakat anu sanesna, aparatur pemerintah,
baik sipil maupun militer, wabil khusus Bapak Kepala Desa Padamukti, Bapak RW, Bapak RT hadir ayah Kampung Papandayan kum sadaya nu hadir di luar desa sa Kecamatan Sukaresmi khususnya muga-mugi aparat pemerintah TNI maupun Polri sing aya dina panangtayungan rahmat sedang ridho Allah subhanahu wa ta'ala, amin ya Allah ya robbal alamin. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, satacana widian simkuring upami ceramah pidato bahasana campuran wios bahasa Sunda Indonesia ngartos pakaturiki kula ngomong bahasa Jawi ngartos boten ngerti ente Inggris Arab siap orang Papandayan masih siap bicil bahasa Inggris ngerti awas ke kinten-kinten iya pangawasan dugikeun ka tabu sabaraha jam 3 siap pengawasan sampai jam 3 moal capek ngantosan ceramah dugikeun tabuh 3 uing ribu mangkani jauh di Subang ka dieu can diberedahar leuleus ece ieu teh gara-gara beja virus corona, padahal memeh corona teh aya panu bahaya kolorna. Maka mudah-mudahan ngalangkungan istighosah acara tikawit dinten Salasa leres dinten kamari tadi enjing siang dugi kasonten bahkan dugikeun ka wengi ayeuna doa ngalangkungan tawassul istighosah kum sadayana sing aya dina ijabah wabil khusus urang sadayana nu hadir muslimin muslimat sing ditebihkeun dijaga derik saku Gusti Allah ditebihkeun tina wabah COVID-19 atanapi virus corona salamat lahir sinar batin urang sadayana, amin ya Allah ya robbal alamin. Bakana muji syukur kadat nu maha ghafur, muji kadat nu maha kawasa Allah azza wa jalla dihin pinasi kersah yang dumbang para dina ieu saat urang tiasa riung bungpulung bengkok naronyok hempak merbayaksa dina raraga tolabul ilmi dalam rangka memperingati diisrokeun sareng dimi'rajkeun junjunan urang sadayana Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muga-mugi anu terlibat dina ieu acara tikawit panitia khususna nu dibanggakeun ku disimkuring jajaran panitia aparat pemerintah sadaya masyarakat anu parantos ngadukung ngarojong kana terselenggarana acara tikawit khitanan masal alhamdulillah santunan jeung sajabina mangrupikeun tradisi amalia anu kacidak pisan saena muga-mugi sing aya dina catatan pahala anu berlipat ganda bekel urang jaga yaumul kiamah, amin ya Allah ya robbal alamin. Saladengnya salawat sinareng salam kawilujengan mugia urang curahkeun ka junjunan urang sadayana yakni ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tehilap ka kulawargana ka para sahabatna ka para tabi'in tabi'in tu dugikeun ka urang sadayana nu hadir muga-mugi sing kaangkeun salaku umat mantena bahkan kenging syafaati mantena jaga di poe kiamah disarengkeun sareng Kangjeng Rasul di surga Allah subhanahu wa ta'ala, amin ya Allah ya robbal alamin. Ibu bapak hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, izinkan dalam kesempatan malam hari ini satu hal yang ingin saya sampaikan di awal perihal terkait dengan adanya informasi yang begitu masif yang merupakan data fakta realita kenyataan nu kedah dipayunan ku urang sadayana ketika urang ayeuna hidup di akhir zaman dihadapkeun sareng wabah penyakit anu kacidak pisan ngajantengkeun munculna rasa panik kekhawatiran anu merebak sa alam dunia lain unggul ke urang-urang Garut bahkan saantara jagat raya gonjang-ganjing tagiurna umat manusia ku datangna wabah penyakit anu disebut virus corona.
atau kumaha keur urang sadayana sebagai orang ahlus sunnah wal jamaah menyikapi datangna wabah. Kahiji urang bersikap meyakini bahwa segala bentuk permasalahan nu muncul di alam dunia buktos takdir tinu maha suci pikeun urang secara prinsip khairihi wa syarihi nu sae nu awon sadayana sumpingna ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala anu tangtosna diyakini diimani ku urang sadayana iteh mangrupikeun katangtosan tos janten titis tulis di ajali catatan ti lauhil mahfudna urang sadayana hirup di zaman fitnah, hirup di akhir zaman, bahkan aina ngalaman ku tagiurna rasa tagiurna pikir gara-gara datang wabah anu mangrupikeun musibah ujian pikeun urang sadayana ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Jalma anu menyikapi ujian bakal kabagi dua, hiji aya jalma anu bakal lulus, kedua pasti ngaran ujian aya jalma anu bakal gagal. Supaya lulus pikeun urang ahlus sunnah wal jamaah, pertama yakini imani bahwa ieu kajadian sadayana oge tos aya catatanana ti Allah taala. Leres kedah kumaha mengimanina, tekedah pusing, tekedah tagiwur, tidak harus memiliki rasa panik yang berlebihan sabab segala rupa takdir katangtosan keur masing-masing jalma tos aya catatan tilahil mahfudna kodomu brong kodomu Allah sadaya parantos cepeng nyepeng bukuna masing-masing. Eta berbicara keyakinan. Nu kadua urang sebagai orang ahlus sunnah wal jamaah adalah dia tetap membuka ruang ikhtiar yang semaksimal mungkin, tidak harus berputus asa henteu ngajabariah kumusumawona kadituna kumaha cek Gusti Allah kadituna ngantap karep ayana ieu musibah ayana wabah. Akan tetapi orang ahlus sunnah wal jamaah ketika menyikapi kondisi model kieu membuka ruang ikhtiar semaksimal mungkin dengan senantiasa waspada, menjaga diri, menjaga kebersihan badan urang, panangan urang, bahkan behdituna urang tunduk dengan aturan alimil ulama, fatwa Majelis Ulama Indonesia yang disertai dengan himbauan pemerintah anu semata-mata tujuannya adalah untuk kemaslahatan urang sadayana, tujuannya nilai-nilai kemanusiaan itu lebih tinggi yang harus kita junjung bersama. Kugituna hal yang pertama anu kusim pribadi dibikeun ketika datangnya turunnya maklumat Gubernur Jabar perihal masjid ditutup, Jumatan diliburkeun. Leres masjid ditutup, Jumatan libur, bukan berarti ieu bakal libur saendengna salamina. Sementara ketika datang wabah virus corona muncul orang-orang yang protes ketika permasalahan urusan kesehatan yang mengandung logika yang bisa dibenarkan kemudian dibenturkan dengan urusan keyakinan, urusan agama. Nah kudu sieun keneh ku virus corona daripada sieun ku Gusti Allah, cukup sieun ku Gusti Allah ulah sieun ku virus corona. Sepintas bahasa ini heula ulah waka keprok ieu. Sepintas ieu bahasa leres aya leresna kan sudut pandang sanes kedah oge ku urang ditasawur heula maksudna naon. Sieun di dieu mah tetep secara keyakinan pikeun urang-orang ahlus sunnah wal jamaah wungkul sieun teh ku Gusti Allah. Akan tetapi ketika menghadapi wabah penyakit sejenis COVID-19 virus corona ngaranna urang tetap kedah membuka ruang ikhtiar, urang tetap kedah waspada. Najan eta makhluk Allah angger urang kedah waspada sok sieun eta virus teh janten bahaya pikeun urang sadayana. Cerita hikayat sejarah Sayyidina Umar datang ke satu wilayah kemudian dijegal oleh para pasukan yang diutus oleh gubernur yang akan didatangi oleh Sayyidina Umar. Kenapa dijegal di tengah jalan? Beliau memberitakan bahwa wilayah
yang akan didatangi oleh Sayyidina Umar ternyata ajengan harita nuju sumping wabah penyakit model urang ayeuna. Akhirnya Umar meminta penjelasan dan dijelaskan atas dasar perintah Rasulullah. Baginda Nabi menyampaikan ketika ada wabah di satu wilayah, maka sudah diharuskan orang yang ada di luar wilayah tersebut tidak boleh datang atau memasuki pada wilayah di mana ada wabah tersebut, dan masyarakat atau umat yang ada di wilayah tempat wabah tidak boleh keluar dari wilayah tersebut. Tujuan anak naon? Sama-sama untuk menjaga kemaslahatan. Makanya hari ini ketika Jakarta oleh gubernur dikatakan lockdown, satu wilayah dikunci, kemudian yang namanya kendaraan umum tidak lagi beroperasi ke kota Sanapa, malah simkuring ajengan alhamdulillah umur-umuran ka Garut ngabulubung batur di jalan. Biasana di kota macet ayeuna mah ngemplong lalaga, jadi aya hikmahna datang corona teh lancar di jalan teu macet alhamdulillah. Ibu sieun teu ku virus corona? Sieun ku virus, sieun ku Allah. Ah bohong sia. Nu jelas urang mah sieun cukup ku Gusti Allah. Akan tetapi menghadapi virus mah kudu waspada, kedah hati-hati. Naon sababna? Ketika eta virus datang ke urang sadayana bakal janten bahaya. Lain ngumpulkeun diri urang keur kulawarga, keur pelaputra. Saya melihat satu buah postingan begitu menyentuh hati. Seorang dokter masih sangat muda, ahli dalam, seorang dokter yang begitu sangat diperlukan, yang merupakan garda terdepan dalam urusan kesehatan, harus meregang nyawa gara-gara virus corona. Dokter Hadjo, satu potret yang begitu menyentuh hati dan mengetuk syarafah. Dokter ingin bertemu dengan anak dan istrinya, cukup berdiri di pagar luar halaman. Kenapa? Sabab anjeunna nyalira sadar tos terpapar virus corona aya dina badana. Murang kalina TK 2 ngadeg di payuneun panto. Ibunya mengabadikan eta foto, cepret di foto bapana di luar pagar bumina, kalebet aya foto murang kalina 2. Bukan tidak ingin bertemu, bukan tidak ingin memeluk bapak tersebut terhadap anak-anaknya, karena dia seorang dokter paham betul akan bahaya virus tersebut, sehingga untuk datang ke rumahnya pun menemui anak dan istrinya cukup berdiri di luar halaman sana, jauh di sana melambaikan lambaian terakhir, sehingga beliau pun ternyata dipanggil Allah gara-gara menghadapi virus corona. Ngantunkeun eta dokter. Maka pengersa ajengan simkuring tadi sonten na WA hapunten sanes alim sasalama dan ngaos ka dieu sering diangkir ku pangersa ceng Mujib, ceng Aab, ceng Wahid, sering ka dieu ngaos kasalaman kantos di pusat kantos sasalaman lah keur urang paojan mah henteu we disebut fardu ain ya. Alhamdulillah percanten binaan kiai, binaan ajengan urang papandayan mah paling kompak kacida, termasuk urusan gelut nage kompak urang di rumah. Leres gitu ribut nage kompak urang di rumah. Rek aki-aki rek nini kasinggung we saurang-urang lembur bijil ka abe urang di rumah. Apal kuing oge uratna. Dari urat to alus sama dipertahankan dengan urat oret nugur yang patut ulah dipertahankan insya. Seperti tradisi malam hari ini, tradisi rajaban, tradisi khitanan masal, tradisi santunan, ini tradisi amaliyah yang dianggap tuafik Quran was sunnah sejalan.